Hayang jayanya jumlahnya cacarius nyambung judulnya Cipanon Indung. Ya dongeng karya Kiriksa ayana mencak bagian kedua. Nalika urang paturai kamari, para warga sadaya hari teteh sarami ujung dipanggil mausih. Hari mausih teh indungna karta. Nalika urang paturai kamari yang jayanya bakin, kanya ah indung kanu jadi anak teh para mitra kaya wates wangana. Estuning ikhlas ridho lillahi ta'ala. Ngejelaskin disebat ikhlas teh ngegamarkin kumang jai kumang jai nante. Ngejelaskin anna sesah nu disebat ikhlas teh nyata teu aya harepan pamulang tarima para mitra. Estuning ikhlas teh ikhlas gitu ridho lillahi ta'ala. Sepros anu micin aduh ikhlas teh bagi diri sugannya balik deui teu aya para wargi sadaya. Teu aya emutan kadinya. Tah model gitu duh ikhlas. Sebabnya baru ada kejaman deh, pada ikhlas. No emu teh tahu unggul cina para wargi di nadonging telah mangga orang teras gini. Angal etangetan hiburan pun beberapa mana. Baju jangan mungkin cerias nyambung judulnya Cipanon Indung karya Kiriksa judulnya bagian kedua. Usih tuluy nyarita. Kekelana Nyai, mate lain teu percayanya kana omongan Nyai, tetapi aya nu teu kaharti ku mate. Nalama ka teu kaharti kamari, naon sababna eta teh? Margi teu nyangu mah da beasna geus teu gaduh. Kang Karta kala kaulin geus leos teu puguh teu inget ka anak. Jawab Sarmi tegas. Ah bener Nyai eta teh. Mana tu mati percaya barina oge ieu? Ma, kamu naon make ngabohong ka ema? Demi Allah, demi Rasulullah, leres ma. Wis harami kapaksa nepi ka susumpahan. Bakat ku hayang dipercaya. Ya Allah, ya Robi. Tapi kaki tu na eta si Karta. Aku maha tu sanjana teh jeung deui naon sababna ari tadi bet pasea nyai. Wis harami kagok asom. Lantaran ditanyakan kumitohana atu barak-barak manehna nyaritakeun sakabeh nu kajadian. Lalampahan Karta dibejakeun ka indungna kaya nu kaliwat. Ieu mah lain niat ngadukeun, lain ngaliarkeun talis ateul cenah para mitra. Tapi hayang ngajelaskeun ka mausih ngeunaan Karta. Nu teu boga rasa tanggung jawab kana kawajibanana. Atu puguh mausih menika kerawat bakat ku ambek. Teu panuju kana lalampahan Karta. Oh memang matak ngawiwirang kakolo. Jadi si Karta teh balik na isuk-isuknya? Kamana heula cenah? Mun mah mulina teh berai beurang duka tasti mana heula da. Kalah ka molotot bari nyarekan teras pasea sakumaha nu kasaksian ku ema. Nepi ka kituna eta si Karta. Ada ti mana atunya? Mani bedegong-bedegong teuing kawas eueuh nu ngawarah we. Keun kumaha teh ditanyakeun? Di kemana kan duit imanu kamari teh? Cik mausi bari kekerot. Nahan amarah bener-bener keheul ka anakna nu tetep bandel.
nah kantos di pasihan artos gitu ku mak teh sabaraha mak? Bisa remi kaget panon melong kama usi nu beungeut na geuning. Dibere 1000 eta gimana ku kumpul keur meuli samping? Da mah teh geus boga salin tapi si Karta ngurihit nginjem duit basana teh watir cenah kabudak ti isuk can dibere dahar. Duit rek dibeulikeun kana beas oge. Nya tina mah duit rek dibeulikeun kana beas kitu ngomongna teh. Duit keur meuli samping teh kapaksa dibikeun ku emak. Tapi na ayeuna bet kitu patut. Ku teu uyahan ari si Karta. Budak mana haon kitu patutnya? Mah usih beuki tamah amarah. Ni Sarmi teu ngomong deui hatena sedih ngadenge lalakon kitu. Sabab beuki jelas bae Karta teh geus teu boga rasa tanggung jawab estu napirakeun ka anak jeung pamajikan. Keun bae ulah sedih nyai, urang warah si Karta teh tuman. Pek tanggungan heula, marek nyokot sangu keur si Rojali. Aya keneh sisa tadi ngan eueuh deungeuna. Da mah teh ukur nyocolan sambal goang we. Ni Sarmi teh nyemalan. Ukura mesak kumarat si Panon sedengkeun mah usih tuluy ka jero. Rek nyokot sangu tapi samemeh mah usih bijil. Kurunyung Karta datang bari ngagandong Rojali anakna. Puguh Ni Sarmi meninga jenghok da teu nyangka yen salakina rek kadinya. Heh, bening mana yang geus aya di dieu Sarmi? Keur naon euy? Cek Karta bari tuluy ngecagkeun anakna. Rojali ngarayap ka indungna gek diuk dina lahunan. Panon melong ka bapana. Keur diuk we kuring mah keur baramaen ka kolot. Sabab watir ka budak ti kamari ngarenghek we menta dahar. Rek meuli duit na ge kalah kabeh ku bapana. Nya teuing dipake naon atuh beja eueuh carita geuning. Naon sia Sarmi? Gagah bah ngomong tina duit nu di mana nu be aku aing teh. Iraha mane mere duit ka kamu? Seka Karta amot deui. Lantaran ngadenge omong-omongan pamajikan nyabit-nyabit perkara duit. Tadina mah geus rek sadar sarta aya niat rek minta dihampura ka pamajikanana jeung kolotna. Nah make ngangles ai kamari pasosore ditang nginjem duit ka kukuring teh. Ka emak. Kumaha geus dibere 1000? Tapi ka imah teu nepi geuning kalah kabalik isuk jeung amak-amakan. Na teu rumasa nya. Karta ngahuleng. Amakna ngagulung jeroing dadana asa eungap ka rasana. Panon Karta bolotot jajantung ratu globa kapaur. Bisi dicarekan deui kudu jadi indungna datang tu hal ieu teh geus kanyahoan kumaha usih. Akhirna Karta ukur ngahuleng bari nahan amarah nu teu bisa kedah darumasa salah. Sada si Karta rek naon sia ka dieu? Ceuk mah usih ti jero tuluy kadenge nuleumpang dina palupu. Ari jol katepasna geuy piring diusi sangu ke Rojali deungeuna beuleum peda kurumuy ku lebu. Nya kuring mah rek minta kejo keur si Rojali karunya ti kamari can dibere dahar. Ceuk Karta bari neuteu. Jajantungna ratung. Ari ka manakeun duit ti aing ha? Pira ku 1000 teu cukup? Leungit mah jeung Karta sanginahna. Atuh mah usih keuheuleut. Teu percaya kami mah lain-lain leungit teh. Beak dipake tipu gue ku sia meureun. Palang siang sia teh macih deui ngadu kartu meureun nya. Mani eueuh euy nah hirup teh ieu. Teu inget ka anak pamajikan. Teu boga kaera, teu boga cedok pisan hirup teh nya. Mah usih gegelendeng panon bolotot bari keterot. Karta ngahuleng teu nemal deui. Ieu Karta, maneh teh geus kolot. Geus dewasa, geus boga pikiran, geus boga anak, maneh teh kudu tanggung jawab, ye. Cing atuh sing mikir piraku rek kitu wae kalakuan teh. Natanya ho yen ngadu teh teu meunang. Ku agama diharamkeun, ku nagara dilarang, ku umum dipikaceceup. Piraku ku maneh dipikaresep. Naon untungna tina ngadu sia? Kudu nanti saha bari noge sia teh maresep kana ngadu? Jawab sia Karta. Sok jawab ku sia. Ma usih ti popolotot. Bari sesentak Ni Sarmi ngarasa risi sok sieun pasea rongka. Antara inung jeung anak pok manehna miluha ngeulaan nyarita. Ma parantos weh teu kedah dipapanyangkeun. Sarios da abdi mah tiasa keneh usaha kanu sanes. Ayeuna bade mios we ka Sumedang manawi aya pakulian keur awewe. Tos weh ma teu kedah ditraskeun. Cicing we nyai. Urusan ma jeung si Karta. Emak boga kewajiban keur ngabalah nu jadi anak. Najan geus jebrog, geus jangkung gede, geus luhur, geus boga anak pamajikan. Ari kalakuan kitu patut mah wajib kana dipapatan ku emak.
cek mausi bari pepetak. Panon molotot ka anakna nu cara ngaprek nyerita tapi kabegat manten. Nu akhirna mah pokar teh ngomong ka pamajikanana. Ku Sarmi jeung gara-gara balik ka tukang imah montong pipiluan kana urusan ieu. Rek naon los-los ka dieu masehakeun mah. Awe buhung sia mah. Ni Sarmi ngaragap angin bakat ku sedih. Disebutkan awewe burung ku salakina bari jeung teu rumasa masehakeun. Kalayan teu nyarita deui Ni Sarmi mah init bari ngaleksang anakna. Cipanon murubut kasedekeun ku picirikeun anu ditahan. Nyai, Ni Sarmi ke heula ieu ulah kabalik. Ieu sanggup keur budak, teu kudu didenge si kartamanya. Mausih gegeroan tapi Ni Sarmi teu malire jongjon leumpang bari lamisa. Akhirna para wargi mausih narekan ka karta bebeakan ditunjuk irungna bari jeung disia-sia bakat ku keuheul. Tapi karta teu nemal manehna kalah kanyarane kana bilik. Pipikiran ku malayang ka mana-mani loba kapaur jeung ka hariwang. Mun narekan teu dipalire dianggap kaleng romeng nu ditakolan. Kadenge ku cilik kenca bijil tina cilik katuhu kawas cai dina daun talis. Estu teu aya tapak-tapakna acan. Sababara kali nepak kana takta karta bari sasentak. Tapi karta tetep we ngabetrum omongan indungna teh dipalire pisan lila-lila pok nyarita. Ma, geus lah tong loba-loba teh nyarekan teh. Kuring aya seubeuh, nah cukup sakitu mah matak olab matak weureu. Ieu ciri kuring mun asa katorekan. Seubeuh teh dicarekan nya sarawing. Perkara duit isukan digantian ku kuring. Teu kudu dipake alasan pikeun nyarekan bari roge. Oke, perkara si Sarmi, begitu patut kena antep. Sabab dilanggu jawab kuring teteh. Kitu nateh bari tului nantu. Cerut turun kaburuan barang rek ngalios dikenyang kerah baju naku mausin bari disentak. Neng ikut Jakarta? Masih ada gis tengah ku kolot kain, ha? Gis liur atau aku maha? Di papatahan telain kalah ka eling, kalah ka ngalawan sia. Telain ngalawan mah tapi mengus aduh tekudu kapa panjangan bari noge bosen kuring teh. Dengan papatahnya itu matak warung kena beteng dah. Kalau matak katorekan temal karta bari ngagebikin awakna. Hayang lesot tina cekelan inungna. Mausih meni calangap bakat kutaak jang keheul. Panon molohok nutup ka karta nungagedik init bangun rusuh.
Telua klirik deui atuh mausih meninggalak ketai leles rempayak berak liuk emok dina golodog napas ngahega kesan tiis mening ucur. Ya Allah, ya Robi, mugi Gusti ngalilirkeun we kana hate pun anak. Mugi-mugi sing engal dipaparinan kasadaran. Ulah kitu-kitu teuing kana jadi kolot teh. La usih ngagerendang bari ngumbar Cipanon. Hate sedih utaya papadana teh sangka boga anak bet beleweng kagedenakeun. Keur leutik mah matak gede harepan jadi gunung pananggeuhan geusan panyalindungan anu jadi inung dina mangsana geus rarempo. Tapi buktina kalakuan kalah kabeki goreng patut. Boro-boronya ahka indung kana papatah geus teu narima. Karta ngaleos indit dijajapkeun ku merbeina Cipanon indung. Hate karta teuas alahbatan batu karang. Geus kalempudan ku hawa nafsu. Kakeueum ku pangaruh iblis nu resep ngagoda manusa. Sinar ragan kana jurang kasalahan jeung kadoliman. Harita karta tuluy leumpang lain balik ka imahna tapi ngajug-jug ka imah Haji Bana nu kawentar beurat beunghar di lembur Cieutik. Karta geus nekad rek minjem duit keur modal usaha. Wah. Aya jalan moal deui aya nu kumaneangan injeung modal yeuh. Sabab kieu tuluy-tuluyan batak cilaka, rumah tangga bakal ancur. Lain ah, rek nyoba-nyoba diajar dagang. Mudahna rek minjem ka Haji Bana. Kitu gerentes hate karta. Walaupun lumpang ngegedig bari mawa harapan anyar, rek diajar usaha pikir maraban anak jeng pamajikan. Teka catur di jalana karta geus anyog kanu dijungjung. Harita kabeneran Haji Bana keur aya di imah kasampak teh keur ngabaheuhay dina korsi bari ngalepus udud padudan. Punten Pak Haji, abdi teh bari ngabaheuhan we. Manawi teu janten bagelan ieu teh. Cekarta bariran ku hormat padun melong ka Haji Ban. Ay, ay, mangga sok kalebet Jang Karta. Aya naon ieu teh cara-cara di sasari? Jawab Haji Bana bari cengkat lalaunan. Paroman marahmai bear marahmai ari Karta. Gek diu katempona sopan pikayum-yuneun geus kitu pok nyarita deui. Hatur nuhun kana pangangkenan di Pak Haji nu sakitu saena. Nang diangkeun ieu tos gede hate abdi teh Pak Haji asa hasil parantos hasil we sagala upina teh. Ay ay nuhun. Nuhun atuh ari katarima mah tapi aya naon atuh Ujang? Meni asa rareuwas ieu teh katempona ku bapa teh jiga nu dinesna keur ieu teh. Cik Pak Haji Bana bangun panasaran. Hayang geura nyaho kana maksud semahna. Dibujeng engalna wae sim Pak Haji abdi teh bade nyuhunkeun tulung ka Pak Haji teh. Manawi kersa luntur mana ngajahit kanu alit nulung kanu bingung. Cek paripaosna cenah nulung kanu susah nalang kanu butuh. Pepeng atuh caritakeun heula kasusah naon ngarapungguh mikiranana. Perkara bisa jeung henteu mah ditulung gumantung kana kaayaan atuh Jang Karta. Nah kumaha atuh ieu teh pangpangna Jang Karta nepi ka kieu teh. Sumun Pak Haji abdi teh tos kasohor jalma ngedul tukang ulin. Malah kupung bojoge dilani abdi teh janten situ morang we kitu. Cekarta bari nyarenge. Ditu nama ngabeberaha teh sorangan nu keurubet. Ari Pak Haji ba ukur ingut bari pok naros. Ah, naon hartina teh Jang Karta? Nama ge disebut situ morang. Mun si tukang molor ti beurang sumun Pak Haji. Kitu. Oh. Aya ku bisa ana Jang Kartanya. Sok aya-aya wae. Oh, pantes aduh da Ujang mah sok sare wae beurang teh. Sedengkeun ti peuting ulah yaban kawas kalong. Kitu meureun Ujang teh nya. Ari kuna mah ti peuting disadiakeun keur istirahat urang teh ngaso. Kiburang urang kipayah kitu tah nyar kipayah keur kabentingan anak jeung pamajikan kitu meureun. Haji Bana geus ngarti sabab lalampahan karta. Geus pada nyaho unggal peuting ngaduh kartu di imah Ocim. Rumaos Pak Haji, rumaos pisan abdi teh. Nang leres kitu nanging tiwangkid ayeuna ka payun mah abdi teh sadar sarta eling kana sagala rupina. Yen kalakuan kitu teh lepat. Balik tadi teh tos diseuseulan ku pun biang duit kabeak bersih abdi teh. Matak nenes kana hate. Tah kumargi kitu pangna abdi nepangan ka Pak Haji teh bade nyuhunkeun senjata pitulung kitu tah. Ah,
ay. Nya kamu maka susahna jeung kumaha nulunganna atuh. Abdi teh hoyong diajar dagang, Pak Haji, bade usaha we milari rejeki nu halal. Ladam gesan sorangan, alim ngadu atawa ngarah ngarina. Nya abdi teh teu gaduh modal, margi bujeng-bujeng kamu modal dagang lalah kamu ngedasa di dinten ge kalintang sesahna abdi teh. Tah kitu dasarna mah Pak Haji, harta bisa pisan nyaritana moalah bari jeung pepetak. Dunyanya kaharti, kaharti. Syukur hari boga pikiran gitu mah. Tapi kumaha nu dimaksud ku Jang Karda deh. Sok sebutkeun sing jelas atuh, mabe kaharti. Ku bapa dihartikeunana. Sumun daya sanes mun bade dirambut artos we kamu modal. Manawi Pak Haji percanten ka abdi tah kitu maksud deh. Karta jiga nu asa-asa. Bunya sakumaha butuhna jeung deui kumaha carana? Iraha rek mulangkeun dari kawajiban anu nginjeum mah kudu mulangkeun Jang Karta. Cik Pak Haji talitina keur. Tuluwani gagabah nginjeumkeun ka Jang Karta sabab sarerea ge kacida ati-atina bisi katipu. Ah, teu ageung Pak Haji 50.000 we cekap margi nu dimaksud ku abdi teh mung sakadar icalan leutikan. Tiasa dikumodal sakedik kitu. Upi mayarna mah upami tiasa mah hoyong dicicil we salami 5 sasi supados teu abot teuing ka abdi na. Tak kitu we Pak Haji. Haji bana ngahuleng rada lila. Pikiran omongan Karta lain teu karunya ka jalma model Karta. Oge lain teu hayang nulung ka Haji bana, tapi dumasar kana pangalaman nu geus-geus. Lalampahan Karta teh pikakeuh heuleun batur wungkul. Sabab geus lain sakali dua kali unyam injem ka batur bari jeung teu bener mayarna. Dina dasarna mah Haji bana teh jalma berehan, tukang tutulung kanu butuh, tukang tatalang kanu susah. Lain hiji dua jalma nu leutik dijahit ku Haji bana dina kasusahan nu pohara. Malah mah para mitra sadaya urang lembur cileutik geus roba, loba anu ngasaan, loba anu ngarasa ditulungna ti Bapa Haji Bana. Tapi ari ka Jang Karta mah mikirna geus sababaraha kali. Lain ku lebar, lain ku koret, tapi Haji Bana kacida ceceugna ka jalma nu resep ngadu. Komo da Karta mah geus kasohor, sarerea geus pada nyaho kana lalampahanana. Da Karta mah para mitra sadaya kalakuanna teh tukang ngaju, tukang ngadu. Sungkumaha Pak Haji, tiasa tetapi henteu disuhunkeun rido galihna we. Karta ngagebahkeun keur mikir. Haji bana cengkap lalaunan pok barita tenang naker. Jang Karta, ari kuring teh memang hayang nulung ka Ujang teh, tapi berat mun kitu carana. Ari sabab kuring sorangan kaayaan batan sakieu. Duit teh teu loba sakumaha ceuk sangkaan Ujang. Kuring rek mah nginjeum ka Ujang tapi mayarna kudu sakaligus samemeh setengah tahun. Oge kudu make boroh pikeun ngajaga hal-hal nu teu dipiharep. Tah kitu ceuk Pak Haji bana narita terang-terangan tina urusan unyam injem jeung tina urusan boroh ka Karta. Meni maksud ku Haji bana ameh puguh cekelinana.
Mitra kaum dangu, kumaha atu karta? Ayuna karta nu nahula. Manehna bingung ari dibere sarat kitu mah sabab teu boga keur borahna. Jeung asa beurat mun kudu mayar sakaligus, karta kahudang deui panas hatena. Asa diteungteuinganan ku Haji Bana. Dasar sifat gede amek pengaruh eleh main sok babari naik darah. Hari tage kitu ngadenge jawaban ti Haji Bana, dadana karasa eungap. Pengaruh nafsu nu mimiti ngaduruk pipikiranana. Ya eta mah pikir-pikir we ku Ujang sanggup lamun kitu. Berat Pak Haji sebab kuring teh teu boga borohna atuh. Kajaba lamun Pak Haji daek narima boroh nu keur dicicingan ku indung kuring. Nyatana tanah jeung imahna cukup atuh napi henteu sakitu. Cek karta saingetna. Pikirkeun ka indung anu geus rarempo teu boga rasa teu boga jeung teu boga baraya deh. Ah, mung ari nu indung Ujang mah sabab kudu aya idin dinu bogana. Hari kuring mah teu hayang barang nu matak hamam. Sabab muat tetek dinanya ke naoge. Jumlah bebe jahil akama usi sarta bawa susulat tanana. Kukuring rek dicekel. Tah lamun kitu tangtu duit dibere. Cik Haji Bana mere harapan atu meningin plong hate karta. Paroman para mitra sadaya hari tate. Biar marah mai sabab asa mangih jalan nuhade. Pikun menangkin duit nubaris dipake modal teh. Mohon, pisan Pak Haji ke antosan atau sekedapnya abdi bade nepangan hila pun biang bade badanten sakantentan ngabantun seratna abdi teh. Oh, jige, kade sing bener babadamianana. Sabab kuring mah mua narima barangna, mua mere duitna lamun teluyu jeng boga tanah. Tidak, abdi ge mua kumawantun ari teu bisa tujuan ku Pak Haji mah. Datang tos Pak Haji ge mua beres ge Pak Haji ke payuna teh. Kitu tanu mawi permios atuh Pak Haji. Leos karta balik heula ka imah inungna. Ari Haji Bana ngadaguan bari ngalepus udud padudan. Nuikeun tadi pipikiran Haji Bana kumalayang kanu anggang ka alam nu bakal datang. Sarta nginget-nginget kana kajadian nu geus kaliwat. Dina hatena nimang-nimang pamenta karta, naha cumponan atawa ulah. Tapi can aya jawaban nu pasti sabab karta keur badami heula jeung indungna kitu pamikir Haji Bana. Ari karta harita geus tepi ka imah Mama Usi, terus ngageroan bari ngetrokan panto. Tapi teuna malan jeung deui pantona dikonci. Karta bingungin manehna ngomong sorangan. Hay hayna ka mana tuh indung teh nya? Apa biasana oge tara ingit ini tan ieu teh? Maka cai atawa ka mana itu? Tapi ada janelana memuka gening, rek bungah oleh tidinya. Karta turun ngeliwat kapipir imah, kalacap naik kena janela. Tekung silila geus aya di tengah imah, rarat-rarat nempuan ka unggal kamar. Pereh nempo ngon inungna bet panasaran tului asup di kamar ngajanteng mikir. Namun aing badami jeung inung yakin muadi idinan. Sabab jadi tas berekan bebeakan ka aing sakurang-kurangna amokna teh aya keneh. Akhirna aing bakal dicarekan deui. Takulan terang kitu aing leuwih hadep maling-maling we ngagede. Ngagedekeun ieu tanah jeung imah kalayan ulah bebeja. Tapi kumaha surat-suratna nya? Ah, teangna mah ayeuna pasti kapami ku aing. Cekarta dina hatena. Tuluy nyingkapkeun kasur teu aya naon-naon iwati lama-lamakan nu teu kapake dipake nilaman kasur lepet. Karta panasaran red kana pagorai jod tului pantona dibukakeun. Kabeneran teu dikonci bareh katempo pakaian indungna nu geus barutut. Numpuk dina hamalan tengah ari hamalan handap diisi parabot laleuti. Aya ning panci gelas senok jeung keler. Ari hamalan luhur diisi ku papakean nu rada aralus keneh. Kabaya jeung samping kebat numpuk. Karta susur sasar kana handapeun tumpukan pakaian gorehel mangih bungkusan leutik dibeungkeut ku karet deulang. Ieu jiga na macing urang buka, perhay eta bungkusan dibuka barang breh tetela bener. Aya surat tanah nu indungna. Ku karta dibaca lalaunan tetela masih keneh ngaran bapana nu geus maot. Jadi kanyahoan eta teh tanah nu bapana. Beres, ini lah. Kudu lobatin cincong, pokoknya mah. Duit kudu menang, ya surat kudu dirawat ku Pak Haji Bana minang keborokna. Beres lah, beres lah, beres.
Cikarta bari tuluy maresan deui papakean. Sina kawas tadi ngarah teu ka taraya urut uyup ayap. Sanggeus sagala tarap ti karta kaluar deui ti imah make jalan jandela. Sabab banto mah dikonci, kenceling indit deui ngajug-jug ka imah Haji Bana. Surat tanah di sakuan leumpang ngagandeuang bari heheotan. Gancang na carita, karta geus tepi ka imah Haji Bana. Malah mageus aduh hareupan deui neruskeun perkara tadi. Karta katempo marah mai tanda nempungah jeung gede harepan, sabab yakin bakal hasil meunang duit. Kumaha Jang Garda diidinan ku tuang ibu? Hay kawitna mah henteu Pa Haji. Lain sabada diterangkeun pamaksudanana pun biang ngawidian. Malah mah atuhun margi abdi jadi sadar sarta boga niat anu kacida hadena. Atuh aya nyahirna mah surat tanah dipasrahkeun sarta teu ngahalangan lamun tanah dianggo borah. Kakitu Pa Haji. Jawab karta tegas. Ngomong teu siga-siga nu ngabohong bubuhan geus dirarancang ti tatadi keneh. Ari Haji Bana ujug-ujug percaya we lantaran ayeuna mah omongan karta teh darianaker taya alesan pikeun curiga. Ya syukur atuh ari kitu carana mah kuring geus nuli bunga. Ari sabab urusan teh jadi lancar. Cing ka dieukeun mana susurat tanahna? Iyo Pa Haji. Sora surat tanah dibikeun ka Haji Bana. Tumuli ditampanan sarta diilo rada lila geus kitu poknanya. Geuning nu mangomo cenah ieu teh. Nakasaha ragrag warisna geus dibeberes acan. Mun pun bapa dicekelna ku pun biang teu acan ragrag waris, margi pun biang aya kene. Nanging apan Pa Haji ge kauninga yen Mang Omo teh ti dua teh tilu dengan hiji-hijina. Abdi anakna janten upami pun biang parantos pupus teh mah yakin ragrag waris teh ka abdi. Cuma Pa Haji mah teu kedah cangcaya lah. Da mulai nyisi kudi pokona mah. Komo deui ye mah. Bisli dinangku pun biang, pokoknya mau beres Pa Haji dina hal ieu mah. Jawab karta tegas. Nyarita meni ngorolang lir kacang ningang kajang. Dina urusan kagorengan mah meni babah lipisan gening karta teh. Malah mah para mitra sadaya nyaritana es tuning pinter, namahan kapercayaan pikeun Pa Haji Bana. Harita Pa Haji Bana ungut-ungutan tanah ningarti, kacurigaan leungit ari sabab najan karta teu mayar hutang oge, geus kacekel barangna. Hutang tu harga eta tanah leuwih ti duit nu diinjemkeun ku karta ayeuna. Oh nya syukur atuh syukur pisan ari kitu mah. Kaharti ku kuring oge. Tapi rek kumaha nginjem duit teh ieu narik 50.000 wae. Ah sakitu wae Pa Haji. Sawari ageung teh ngabisi eungap dina mayarna. Leuwih basa upami usaha lancar kumaha lamun macet. Pan kabeureuyan meureun janten ayeuna mah sakitu wae heula. Mana bisa nyungkeun waktu suara dalami atana pisa tungtung ta cantiasa mayar mah wayahna we ulang ngaboreg da Pa Haji matos nyepeng tanah cek karta darianaker. Oh lamun duit teu kabayar kumaha narido mun tanah dijabel. Nya ari geus yakin abdi teu kiat mah mangga teh teuing nanging ulah nganggo wawatesan kitulah ieu mah sasanggupna abdi we. Oh nya teu naon-naon kitu ge ngan kudu aya surat perjanjian nu di satujuan ku urang duaan. Jang karta kudu nulis dina segel tanda yen ujang narima boga hutang ka kuring sarta borohna tanah kumaha daek. Mangga Pa Haji babari nu kitu malah sok urang ngadamel we. Harita keneh karta nulis surat perjanjian dina kertas segel. Disaksian ku Pa Haji Bana geus kitu dua nana nekan dina eta surat tanda ning satuju jeung sahate. Thank you.
Sabada karta neken eta surat tuluy nyarita. Panganya ngakuin serat perjanjianana Pak Haji. Mugi-mugi sing lancar we. Cik karta bari nyodorkeun surat. Ku Haji bana ditampanan bari nyarita. Ye surat dicekel ku kuring. Urang hijikeun jeung suratana. Lamun engke aya urusan jeung Inung Ujang kari nyodorkeun ye surat we. Sabab geus cukup jadi bukti. Tayuna kali narima duit na apa daguanya. Mangga Pak Haji, hatur nuhun satu acana. Haji bana asukulah kaimu. Barinya kala surat teh sedengkeun karta ngadaguan ditepas bari ngarane bangun tumanina. Hatena gurigah dina pipikiranana geus ngagambar. Yen manehanana bakal manggih ka senandung. Sabab boga pinodalin anu cukup. Hehehe. Coba hayuna mah hirup teh lah moal eleh teh ku batur. Kamu gawe usaha sing hasil serta sing aya manfaatna keur sarwea. Kitu ceuk pikiran karta paromana bear mah. Dekung silila Haji bana geus bijil deui bari nyekel duit sagepo. Ribuan wungkul atuh 50 ribu teh katempona mah loba pisan. Panon karta meni hejo jajantung ratug atuh pacampur jeung melang. Opek bilang deui jajeg atawan teu 50 ribu. Cek Haji bana bari nuna duit dina meja. Gap ku karta ditarima tumi dibilang bari rada ngeleper. Kakal harita nyekal duit sakitu lobana da biasa nama saribu geseseut. Rengse para mitra sadaya karta ngitung duit. Tuluy nyarita. Leres Pak Haji atur nuhun lah. Abdi nampi artosna nyangakeun tanahna mugi-mugi sing mangfaat ka sadayana. Cek karta bari nyakuan duit. Ya syukur Ujang sami-sami urang sili duakeun we. Ngan omat sing bisa ngagunakeun duitnya. Ulah dipake awunta teu buguh. Sing bener usahana, sing jujur jeung leukeun. Ulah bosenan, muga-muga hirup jeung kahirupan. Ujang sing hurip kitu tah. Ulah kawas nunggeus ngeus jeung deui omat yeuh karesep kana ngadu kudu ditinggalkeun nya. Sabab eta teh goreng, goreng ka bina-bina. Moal aya mangfaatna. Hai kuring mah menta boros tanah sote lain butuh-butuh teuing ku tanah. Lain hayang-hayang teuing dibere boros. Ngan ieu mah minangka pecut bikin Ujang. Sangkan mikir bari jeung prihatin. Yen ngala duit hese. Mun geus boga pikiran kitu sing hati-hati dina ngagunakeunana. Sangkan kapetik sari hasilna kaala rasa buahna. Da kitu Ujang. Cik Haji bana mepelingan. Ku karta kaharti pisan. Atuh nuhun Pak Haji katampi katada pisan piwejang teh. Ku abdi bade diestukeun pisan kangonya angan jalan hirup abdi nu surem. Mugi-mugi tiwang kidak ayeuna mah sing caang, sing lancar sareng mangfaat. Tah bener kitu. Syukur ari kaharti mah atuh. Sanggeus rengse babadamian sarta geus wareg ngobrol. Karta amitan ka Haji bana leos balik bari mawaha teh nu lugina. Limpang para mitra dangah semurusuh. Ani asapang akang nawe boga duit 50 ribu. Nu asabab hari pisan beunang. Teu inget yen eta duit teh sasatna jual inung. Ngaborohkeun tanah jeung imah, jeung kahormatan anu jadi kolot. Cag urang tuna heula lalampahan karta. Ayeuna kocapkeun Nisarmi jeung anakna. Barang datang ka imah gauk Nisarmi ceurik tina awahing ku nyeri-nyerina jeung sedih. Rojali nu can ngarti kana naon-naon nurutan ceuri. Nyusup kana lahunan indung bari jeung nyekelan beuteung anu murilit da puguh lapar. Nyi Sarmi jiga nu poho kana diri teu sadar kana kaayaan ceurik sabebasna. Hayang ngabudalkeun perasaan anu ngabagel dina hulu angen. Asa seueul jeung eungap karasana. Hate peurih ahiras ku kalakuan salakina. Nu beuki dieu kalah kabeuki pikanyerieun. Geus daya harepan kana hirup tentrem jiga batur. Kalah kaloba pipaseaeun, tapi lila-lila mah Nyi Sarmi repeh ceurikna. Kasedih jeung kanyeri rada ngurangan, Cipanon tetep hurubut ngahujanan kana punuk Rojali nu nyuuh kana lahunan. Nyi Sarmi kacida sedihna nempo anak nu katalangsaran. Ujang anak emak,
Sing sabar kasep, sing tawakal. Muga-muga hidup maulah kang alaman di jiga kieu. Sing gede milik, sing gede darajat, ulah sangsara kabina-bina. Kuma didoakeun pisan sing bagja. Misarami musapan sirah anakna, bari teu weleh hujan Cipanon. Dan sakitu anu bisa diserenkeun ka anakna mangrupa doa sangkan engke isuh jaganing pageto aya dina mulus rahayu berkah salamat. Dai mereku harta bana mah kolot ka indung, hay punten mitra. Dai mereku harta bana mah nyisarmi minangka kolot ka anakna teu boga harta bana mah ngan saukur mereku doa. Keur kitu kunjung mah usih datang bari mawa sangu sapiring. Ngantirkeun anu tadi dabongan nyisarmi kaburu balik. Mausih kacidawati rinana kami nantuna nudinya nyeri usalakina. Karo jali leuwih watir sabab budak teh teu boga dosa. Kudu milu nanggung kana kahirupan anu pait. Nyai, ieu sangu keur si Ujang kok pikeun bisi ngelaparin manten? Cek mausih bari mikeun sangu sapiring ku nyisarmi di tampanan. Nuhun emak meni dianteurkeun. Hapunten teh abdi teh kapaksa mios ngantunkeun emak. Lagi teu kiat nguping ka sauran Kang Karta. Nyisarmi murubut di Cipanona, sedih asa ka suat-suat muwatosna ka Bujeng Seep. Para mitra dugi ka dieu heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian kadua. Enjing urang teraskeun dina bagian katilu, Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebo nuhun laksa ketika bingahan, Mangga wilujeng kantun bae permios.